Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shallu 'ala nabi. Allahumma shalli 'ala nabi. Allahu akbar manusia. Naon lu yang harap kagusti Allah di mana aran jadi ibadah manusia? Hati manusia. Tuluy kumaha di mana ibadah urang kapada manusia? Hati kene manusia. Sabab di mana amal-amalan datang na di luar hati moal kabangi ku aranjeun di akhirat hartina kosong di jadina naon manusia. Matang hidup di mana ibadah langsung ka Allah atawa papada manusia sing aya dina kapamimpinan hate. Shallu 'ala nabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Tujuan junjungan naon manusia memeres alamna manusia. Kehadean di mana datang hati manusia mutmainah disebutna shallu 'ala nabi. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Berat manusia junjungan kada lain si iblis manusia numantak berat ngajalankeun ibadah tetep we nafsu na awak marane hatina dina hate marane aya amarah manusia balanna nu karoreng patung beh dieu kami rek misakeun ka manusia mudah-mudahan sikarti bener aya nafsu goreng di manusia nu diarewos ku iblis tapi kawaspadaan kade manusia di mana geus nyaukan hakikat si iblis angger kalakuan manusia bisa wae nyasar nyatana ku nafsu sorangan kene naudzubillahi di mana hirup nu hiji pasti pae. Bisa anjeunna hirupkeun mutmainah amarah pasti pae. Sakitu manusia. Di mana cicing anjeunna amarah geus pasti mutmainahna eueuh. Kira-kira ieu geus saluareun ti pangarewas iblis. Di mana anjeun geus nyaho kana hakikat si iblis. Sakumaha tuan syekh. Hiji santri nu diajar ku kami
Ustaz. Perkara hati Gusti menangkat di budai kusi iblis. Angka dua syah sahabat Umar. Gusti percil pasti si iblis. Sabab gusti nyau kena kekat si iblis. Kerulang nau. Di mana nyau kena kekat si iblis manusia. Nafsu amarah kade sing waspada manusia sakitu ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.